Pemerintah Kota Sukabumi mengonfirmasi jumlah kasus positif COVID-19 anu terus nambahan tepi ka 18-an sarta seorang diantarana dicindekeun cager. Sakumna kasus positif COVID-19 dipernahkeun di hiji klaster institusi kenegaraan di Kota Sukabumi. Kukituna pihakna ngaronjatkeun potensi kelungkulan eta mahabuna virus sangkan teu sumebar kaleuweuk sejenna. Jumlah kasus positif COVID-19 di Kota Sukabumi tepi kakiwari jadi 18-an, anu samemehna 10-an. Tina jumlah anu sakitu teh saurang diantarana dicindekeun cager, tur ayeuna keur memejehna ngalakonan isolasi mandiri jero 14 poe. Kiwari 17-an anu kakonfirmasi positif masih dirawat di rumah sakit kalawan kondisi kesehatan anu stabil tur sehat. Ayeuna pamarentah Kota Sukabumi miharep warga salawasna tuhu kana pamerdih sarta ngalakonan protokol kesehatan kalawan maksimal. Pangna kitu, peta sumebarna wabah COVID-19 sumebar kaleuweuk sejenna. Sajroning kitu nyeuhareupan kasus anu beuki mahabu, pihakna bakal ngaronjatkeun potensi keur ngungkulan wabah virus COVID-19 tepi ka beres roes. Wali Kota Sukabumi Ahmad Fahmi ngebrehkeun sakumna pasien positif COVID-19 dipernahkeun di hiji klaster institusi kanegaraan, nyaeta di Kecamatan Gunung Puyuh, Kota Sukabumi. 8 orang yang dinyatakan positif ini seluruhnya masih terkait erat dengan klaster institusi yang ada di wilayah Kota Sukabumi. Meskipun ini perlu kami sampaikan juga, ya sekarang sudah mulai merambah ke beberapa kecamatan, sehingga total jumlah positif di wilayah Kota Sukabumi berjumlah 18 orang. Dari 18 orang ini ada satu yang sudah dinyatakan sembuh dan telah kembali ke rumah pribadi. Tepi kakiwari, pamarentah Kota Sukabumi tacan ngajukeun PSBB di leleuwekna. Pangna kitu, pihakna masih neuleuman kajian epidemiologi jeung gugus tugas Satgas COVID-19. Budi Setiawan, Bandung TV.